Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarona bittaqwa wa nahana 'anittiba'il hawa wa amalil fahsya. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin alladzi la yantiku 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Wa ala alihi wa ashabihi ahlas sidqi wal wafa amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Alhamdulillah wa syukurillah urang sadayana tiasa riungkempel dina ieu patempatan kalayan kaayaan dina kasehatan, kaamanan, katentraman. Ieu teh ngarupikeun anugerah ti Allah Subhanahu wa taala. Da teu sakedik jalmi-jalmi anu sok sanaos ayeuna sehat, sok sanaos ayeuna jag-jag belejag, tapi teu acan dipasihan hidayah ku Allah Subhanahu wa taala kangge ngalangkahkeun sampean kana majelis ilmu. Mudah-mudahan urang anu parantos ayeuna ngalaksanakeun kana ieu talab ilmu sing dipasihan ayeuna wasilah hidayah ti Allah Subhanahu wa taala. Anu ayeuna teu acan tiasa ngalangkahkeun saat ayeuna, mudah-mudahan marantena ayeuna dina saat anu ayeuna sanesna oge di tempat anu lain ti dieu da pangaosan sanes di dieu bungkul, mudah-mudahan marantena oge sami-sami sing aya dina rahmat magfirah Allah Subhanahu wa taala. Sateu acan panginten pangaosan dikawitan sim kuring panginten ngahaturkeun nuhun ka sesepuh DKM oge ka para wargi ibu-ibu ahli pangaosan anu parantos masihan ka percantenan ka sim kuring kangge ngokolot begogan dina ieu pangaosan. Sim kuring sanes ayeuna ku tiasa, sanes ayeuna ku mumpuni, tapi ieu mah ngajalankeun parentah ti Allah Subhanahu wa taala. Baligu ani walau ayah. Kadua panginten nohonan ti antara sasami urang jalmi aya ayeuna anu meredih ka sim kuring, sok sanaos ayeuna sim kuring ayeuna teu acan gaduh ilmu anu mumpuni, tapi ngan sakedik-sakedikeun nu aya dina ayeuna emutan sim kuring, mudah-mudahan manfaat bukan ayeuna kanggo pribadi hungku, tapi manfaat kangge sadayana. Khairun nasi anfa'uhum linnas, eta panginten nu janten ayeuna ancoan urang sadayana hoyong manfaat lain keur diri lin keluarga hungkul, tapi manfaat jeung maslahat kangge umat-umat sadayana. Hatur nuhun ka sadayana. Kaduana panginten biasa ayeuna urang sadayana sateu acan ayeuna ngawitan ieu pangaosan urang emut heula ka para karuhun-karuhun urang sadayana anu marantena parantos mayunan ka urang sadayana. Tong ayeuna aya istilah teras we ngadua ka batur, ngadua ka batur, ari urang iraha rek diduakeun ku batur. Ulah aya peraosan kitu.
Lamun ayeuna urang ngadua ka batur bari batur teu terangeun yen diduakeun ku urang anu langsung ngaduakeun ka urang ayeuna ka batur teh nu ngaduakeun ka urang nya eta langsung malaikat. Allahumma mislu kadzalik saur malaikat di mana ayeuna urang ngadongakeun ka batur terus ayeuna batur teterangeun yen anjeuna didoakeun ku urang malaikat spontan mantena ayeuna ngadua ka urang anu ngadua Allahumma mislu kadzalik. Mudah-mudahan saur malaikat jalma anu ngaduakeun ka sesama jalmina sing ayeuna sami-sami ayeuna sapertoskeun manehanana ngaduakeun ka ayeuna ihwana ka jeung janten dulur-dulurna janten bilih ayeuna emut aya dina emutan urang urang teh teras we ngaduakeun ka batur ai anu ngaduakeun urang saulah ayeuna urang janten manah ayeuna leutik manah malaikat ayeuna langsung ngaduakeun ka urang sesuai jeung ayeuna nu ku urang diduakeun ka batur malaikat ngaduakeun ka urang mudah-mudahan urang sadayana oge ayeuna salianti ayeuna urang keur diri urang keur keluarga urang keur ayeuna dulur-dulur urang sadayana tapi urang mah jamiil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat sing kalemerehan ayeuna kud ayeuna doa ti urang sadayana kumargi lamun ayeuna urang geus kaiket ku kaimanan geus kaiket ku kaislaman geus teu mamandang deui kana sekat kana ayeuna pipiding mana ayeuna ieu mah lain ayeuna urang suku Sunda ieu mah suku ayeuna lian ti Sunda ieu mah di nagara anu geus beda ayeuna malahan mentas kana lautan geus kaiket ayeuna ku kaimanan ku kaislaman rek di mana wae ayeuna eta teh geus jadi dulur urang innamal mu'minuna ihwatun pa aslihu baina akhawaikum ta urang teh kadang-kadang mah da urang na ayeuna hirupna ngan sekupna teh sekup leuwi seeng sekup ayeuna singaparna sehingga ayeuna urang dina sosialisasi teh kadang-kadang mukmin mukmina teh karek sakitu tapi lamun keur jalmi leuwih tebih langkahna leuwih ayeuna panjang pangalamanana sehingga ayeuna lebih ayeuna anu diketahui bahwa dulur-dulurna teh lain di leuwih seeng hungkul lain di singaparna hungkul bahkan anu sok biasa maranehanana ayeuna ngalangkahkeun ka mancanegara mah geuningan ayeuna urang muslimin muslimat teh lain nu bodas hungkul lain anu hideung hungkul lain anu coklat hungkul lain anu sipit jeung bolotot eta teh lamun geus kaiketan ku ayeuna kecap iman jeung Islam geus ayeuna jadi dulur urang sarerea komo lamun ayeuna keur pahaji ibu haji anu parantos ngalaman ayeuna dina ayeuna keur ibadah haji tos tangtos dina ngarealisasikeun eta ayeuna yen urang saudara teh tos karaos jeung buktos jeung ayeuna dina nalika aranjeuna interaksi jeung sosialisasi jeung ihwan-ihwan di seluruh dunia tak ieu mudah-mudahan ayeuna da urang mah ayeuna lain hayang salamet diri hungkul lain hayang salamet keluarga hungkul lain hayang salamet sakampung hungkul tapi mukminin mukminat muslimin muslimat hoyong sabeungkeutan hoyong ayeuna ngabring dina rahmat Allah sami-sami ti ayeuna dunia ieu parat dugikeun ka akhirat eta sebagai ayeuna bubuka ka urang sadayana mudah-mudahan marantena anu parantos ayeuna ngantunkeun dipanggil ku Allah Subhanahu wa taala terutami ayeuna kana muakib ayeuna ieu patempatan anjeuna tos ayeuna teu aya di kieuna mudah-mudahan aranjeuna ayeuna tos ningali jeung ngaraos
ngawaskeun ayeuna kumaha nikmatna marantena parantos ayeuna ngawakapkeun kana ieu patempatan di ayeuna angge janten ibadah di angge janten ayeuna silaturahmi insyaallah jeung yakin urang sadayana bahwa marantena ayeuna ridho jeung nampi malahan marantena ayeuna nitip keun hayang ieu ayeuna patempatan teh saterasna lain hayang kudugeun ka samet ayeuna tapi ayeuna dugikeun katurunan-katurunan anu sanesna mudah-mudahan marantena ayeuna aya dina ayeuna panampian kaimanan kaislaman dihapunten tina sadaya perdosa-perdosana oge atuh ayeuna ihwan-ihwan urang sadayana hapunten kusim kuring teu disebatan hiji-hijina bilih ayeuna ayeuna di sebatan ayeuna teu kasebat ayeuna mudah-mudahan marantena ayeuna ku urang keretegkeun da insyaallah Gusti Allah mah ayeuna langkung uninga kana ayeuna asmaihim jenengan jenengan anu karuhun-karuhun urang sadayana wa ada dihim jeung ayeuna bing bilanganana ayeuna katurunan-katurunan urang sadayana mudah-mudahan marantena di alam kuburna sing aya dina rahmat pagpiroh Allah Subhanahu wa taala sehingga dina alam penantian anu dugi ka ringa duka dikin ka iraha ngaraosna ayeuna teu karaos kesel bibarkati umil Quran surat Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wargi-wargi urang sadayana anu dina saat ayeuna nuju teu damang mudah-mudahan marantena sing dipasihan kasobaran katawakalan ka Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan dina ayeuna teu damangna sin janten ayeuna kafarat kana ayeuna penghapus kalepatan kapalawatan ti mantena hapuntenna teu disebatan ayeuna hiji-hijina mudah-mudahan sadayana boh anu aya di kampung urang boh dina luar kampung urang anu ayeuna ku urang ayeuna diketahui atanapi nu teu ayeuna ku urang diketahuina mudah-mudahan marantena sing aya dina kasabaran panyawatna sing di ayeuna cabut ku Allah Subhanahu wa taala digentosan ayeuna ku kasehatan. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Putra-putri urang anu saat ayeuna nuju ayeuna nyiar ilmu boh di ayeuna ditingkat ayeuna dasarna oge ayeuna dina tingkat anu fakultasna oge nu di pasantren atanapi formal jeung non formalna mudah-mudahan marantena ayeuna sing ayeuna tinemu jeung ilmu anu manfaat keur anjeunna manfaat keur ayeuna keluargana manfaat keur nagarana manfaat keur agamana ti dunya ka akhiratna mudah-mudahan marantena sing aya ayeuna dina kasolehan soleh ayeuna tina ngajalankeun ibadah-ibadah ka Allah Subhanahu wa taala soleh dina ayeuna urang ngabina hubungan antara sasami jalmi jeung urang sadayana sehingga ayeuna tiasa ku urang diharepkeun ayeuna lain saukur di dunia hungkul tapi ayeuna janten manfaat di mana urang tos teu aya di kieuna tapi ayeuna urang selalu dikiriman kumantena mudah-mudahan marantena sing janten jalmi-jalmi turunan-turunan anu saroleh salehah bibarakati umil Quran surat Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ibu-ibu anu saat ayeuna nuju ayeuna ka kandungan bapak-bapak anu saat ayeuna nuju ayeuna nyiar maisahna kangge ayeuna mencukupi kahirupan boh tina naon wae sumberna mudah-mudahan ibu-ibu sing aya dina kalancaran kasehatan boh ayeuna anu dikandungna boh ayeuna anu ngandungna sehingga aranjeunna dina waktosna sing aya ayeuna dina bungsur bangsar ayeuna dina kasalametan ngalahirkeun jeung anu dilahirkeunana
bapak-bapakna mudah-mudahan sing ayeuna kenging rizki anu barokah, anu ayeuna manfaat kangge ayeuna kahirupan dunia oge manfaat kangge kahirupan akhirat. Bibarakati umil Quran surat Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahirabbil alamin. Tah ieu sim kuring ngahaja panginten dina kasempetan ieu teh ieu mah supados urang ayeuna gaduh panduan. Janten ayeuna panduan anu dibahas ku sim kuring dina waktos ayeuna nyaeta kitabna teh Qotrul Goes. Eta teh pangleutik-leutikna kitab mun baheula mah keur ayeuna sim kuring sok diajar ngaos teh ayeuna nya eta pang ayeuna dina keur waktu subuh ditimpen we kitab teh ayeuna kitabna hungkul duka di mana jalmi nu maka pungkur geunian bakat ku urang hayang pangheulana dititah jeung nyorogkeun ngaos ayeuna kitab koneng sapertoskeun kieu tah ieu ngahaja sim kuring oge ampun paralun sanes ayeuna nyapirakeun ah geuningan kitab leutik ah geuningan kitab ayeuna ipis terus eusina ge peureunan moal sapertikeun kitab anu kanel jeung anu berat anu badag tah mudah-mudahan anu tadina ayeuna para ibu-ibu ahli pangaosan ayeuna terang kana ayeuna isina ayeuna kitab dina ayeuna uteukna urang dina emutan urang mah tangtos parantos ayeuna terangan sumberna teh ieu teh ti mana ngan urang mah kapungkur teh ti sakola agama ngan sakukur kapungkur mah urang teh aya ti pangaosan-pangaosan ayeuna mah ayeuna aya sumberna anu kapungkur ku urang dipelajari jeung didangu teh ayeuna sing horeng panginten aya sumberna ieu teh pang ayeuna kitab pang alitna ayeuna jajalmi ayeuna geus apal ayeuna geus khotam kana Al-Qur'an teras hoyong ayeuna kana kitab kapungkur mah ayeuna sok diajarnya itu pang dipelajarina pang payuna teh Qotrul Goes Qotrun kecelakaan pelan nya Qotrun teh kecelakaan Al-Goesa nya eta cai hujan. Naon pang namu sonip ayeuna ngaranan kana ieu kitab Qotrul Goes kecelakaan-kecelakaan cai hujan kumargi tina cai hujan janten kahirupan boh keur ayeuna tanaman boh keur manusa anu janten sumber kahirupan lamun eta cai hujan turun ka darat. Janten lamun ayeuna cai hujan turun ka darat sagala makhluk hirup boh ayeuna ayeuna binatang ternak boh ayeuna tumbuh-tumbuhan boh hayawanat jeung nabatat meryogikeun kana ayeuna kecelakaan cai eta lamun turunna cai hujan ka darat. Lamun cai hujan turunna ayeuna ka lautan ka sagara ka bangawan di bangawan di sagara aya di dinya sapertoskeun ayeuna hiji tempat pinten ayeuna cicingna inten mutiara. Janten di sagara aya ayeuna tempat kangge inten atanapi mutiara anu manehanna teh ayeuna masihan atawa ngaharepkeun aya cihujan anu pas asup kana eta ayeuna patempatan. Lamun aya cihujan ayeuna ngeclak ka lautan pas ayeuna kana ayeuna tempat kana bahan pi intenen mutiaraeun eta ayeuna patempatan teh janten ka kecelakaan cihujan teras ayeuna jadi teleb mang rebu-rebu taun janten ayeuna inten berlian mah tak teu aya istilah inten berlian mah ayeuna di daratan tapi ayeuna ayana inten jeung ayeuna berlian mah ayeuna di lautan kudu teuleum heula
eta tina cihujan anu janten ayeuna kana cai laut janten bahan inten mutiara, lamun ayeuna kana daratan janten sumber kahirupan pikeun ayeuna nabatat hayawanat jeung insanat eta ngabutuhkeun kana ayeuna hujan atawa kecelakan cai hujan. Ngahaja musonipah ngan saukur ngahaja kana teh ayeuna kotrun goes, ternyata tina ayeuna kecelakan-kecelakan ayeuna cai kahirupan janten kamangfaatan lain hungkul ayeuna keur saukur ayeuna makhluk Allah nu aya di daratan tapi keur ayeuna di mana wae ngamaryogikeun kana ayeuna nu namanya ayeuna cai atanapi ayeuna kotrun. Tah teras ayeuna ku kotrun ku ayeuna sakeclak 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 ayeuna insyaallah kadituna mah ayeuna nun dikumpulkeun kecelakan kecelakan jeung kecelakan teh ngajantenkeun ayeuna hiji kamangfaatan anu ayeuna matak ayeuna seueur da sagala roge ayeuna matak saur ayeuna hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geuningan ayeuna naon ayul amali ilallahi nyaeta adwa muha wa in kola. Jadi pang alus-alusna ayeuna amal seorang hamba ayeuna nyaeta amal anu saeutik tapi mayeng tapi kontinu tapi ayeuna teras-terasan daripada ayeuna urang bro-broan tapi ayeuna terus sakian tahun urang teu daek ngaji urang ayeuna teu meunang ayeuna rejeki tapi anu alus teh nyaeta ayeuna urang saeutik tapi mayeng sami ayeuna urang ku kotrun sakeclak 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 cai kamangfaatan ku kecelakan-kecelakan eta jadi ayeuna kamanfaatan anu ayeuna balota tah ye namina teh nyaeta kitab kotrul goes kotrun kecelakan al goes ayeuna cai hujan. Mudah-mudahan panginten datu sembarangan ayeuna musonib nu ngarang kana ieu kitab teh ayeuna ngaranan kana ayeuna ieu kitab lamun tanpa makna jeung ayeuna kamanfaatan dibalik eta ayeuna ngaran. Urang ayeuna baca ku urang sadayana bismillahirrahmanirrahim bismillahi kalawan nyebat jenengan Allah. Bismillahi kalawan nyebat jenengan Allah. Ar-Rahmani anu maha welas Allah. Malahan aya nu ngahartosan Ar-Rahmani teh anu masihan ayeuna nikmat algeut di ayeuna dunya hungkul. Aya Ar-Rahimi anu maha asih. Kumargi Ar-Rahimah tong boroting ayeuna nu iman, masing nu teu iman oge ku Allah Subhanahu wa taala dilemerehan ku ayeuna Rahmana Allah ngan belum tentu dirahiman. Belum tentu ayeuna di ayeuna dipika asih dibere mah dibere ku Gusti ge ayeuna rek nu teu iman rek nu iman arek nu kupur arek ayeuna nu syukur sami ku Gusti ku Rahmana Allah mah ayeuna sami dijujur jeung ayeuna dipasihan ngan Ar-Rahimi anu maha saasih mah dihususkeun eta mah ka jalmi-jalmi anu pilihan nya eta jalmi-jalmi anu ariman ka anjeuna Ar-Rahimi anu dipasihan nikmat alit jeung nikmat ageung nya di dunya nya di akhirat. Jadi setiap ayeuna makhluk ku Rahmana Gusti Allah geus pasti ayeuna dibere ayeuna rezeki, dibere kanikmatan, dibere mang pirang-mirang kangeunahan ngan belum tentu jadi rahim, belum tentu jadi kakasihna Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah ari sadayana puji. Alhamdulillah ari sadayana puji. Aya opat sadayana puji teh. Lillahi eta kagungan Gusti Allah.
Lillahi eta kagungan Gusti Allah. Rabbil alamina anu murbeng sakabeh alam. Baheula mah murbeng nya baheula mah duka naon teh. Murbeng baheula mah keun ngaharta keur gaji teh. Rabbil alamina anu ngurus sakabeh alam anu mangeranan sakabeh alam. Kullu ma siwallah alam. Alam teh nya eta salian ti Gusti Allah disebatna alam. Wal akibatu ari balukar anu hade. Wal akibatu ari balukar anu hade. Jadi akibat teh tina bahasa Arab takade. Akibat cenah. Tina akibat eta teh. Seueur ayeuna bahasa-bahasa nuku sepuh-sepuh urang anu dicokotna tina bahasa Arab. Wal akibatu ari balukarna anu hade lil muttaqina eta pikeun jalma-jalma anu muttaqin. Lil muttaqina eta pikeun jalma-jalma anu muttaqin. Takwa sifatna muttaqin jalmina. Wassalatu sareng mugia rahmatna Allah. Wassalatu sareng mugia rahmatna Allah. Wassalamu sareng mugia kasalametanana. Wassalatu sareng mugia rahmatna Allah. Wassalamu jareng kasalametanana. Kasaha ala sayyidina kadunungan urang sadayana. Ala sayyidina kadunungan urang sadayana. Saha Muhammadun nyaeta Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa alihi jeung ka para keluarga Nabi. Wa alihi jeung ka para keluarga Nabi. Wa ashabihi jeung ka para sahabat Nabi. Wa ashabihi jeung ka para sahabat Nabi. Bismillahirrahmanirrahim kalawan nyebat jenengan Allah Ar-Rahmani anu maha asih anu maha welas Allah Ar-Rahimi tur anu maha asih. Alhamdulillah ari sadayana puji lillahi eta kagungan Gusti Allah. Rabbil alamina anu ngurus sakabeh alam. Wal akibatu ari balukar anu hade. Lil muttaqina eta pikeun jalma anu taraqwa. Wassalatu sareng mugia ayeuna ari rahmat Allah. Wassalamu sareng kasalametan ala sayidina mudah-mudahan tetep kadunungan urang sadayana Muhammadun nyaeta Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa alihi nabi wa ashabihi jeung ka para sahabat nabi. Eta panginten bubuka mukaddimah tina ayeuna kitab Qotrul Ghoisami. Sadayana ayeuna kitab rek nu alit, rek nu ipis, rek nu kana, rek nu ageung dimimitian nyaeta ku kecap basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Eta teh ayeuna kahiji
ayeuna jang nyesuaikeun ayeuna sareng ayeuna hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyaeta ayeuna kullu amrin dibalin la yubda'u fihi bismillahirrahmanirrahim pahuwa abtar au akto ae azdam. Jadi eta teh ayeuna kange nyesuaikeun jeung kange ayeuna ittiba nurutkeun kana ayeuna hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun tiap-tiap ayeuna pagawean anu hade mungguh agama terus teu dimimitian ayeuna ku kecap basmalah bismillahirrahmanirrahim maka eta ayeuna pagawean teh akto ajdam ai abtar matak putus tina rahmat Allah moal aya kabarokahan. Lamun ayeuna ilmu ngan saukur jadi ilmuna ilmu ajug. Lamun ayeuna boga rejeki ngan saukur jadi hitut kusabab teu aya ayeuna kabarokahan ti Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillah. Matak urang mah rek naon oge anu sakinten-kintenna ayeuna alus ceuk ayeuna agama mah kade ayeuna urang ngecapkeun kana ayeuna bismillahirrahmanirrahim supados ayeuna nu teu jadi tadina ayeuna jiga lain ayeuna ibadah tapi lamun bener-bener ayeuna ku niniatan jeung ayeuna ku urang di bismillahan mah jadi ayeuna ibadah. Ulin ayeuna urang lamun ayeuna ngan saukur ulina ulin-ulinan tapi lamun ayeuna ku urang diniatan yen ayeuna dina keur kaulinan-kaulinan urang sadayana aya nilai-nilai anu ayeuna ngarupakeun kana ibadah eta teh geus jadi kahadean keur urang sadayana. Jadi da ayeuna ibadah mah teu ngan saukur ayeuna dipersempit ngan kur-kur ayeuna ibadah-ibadah anu ritual anu ayeuna ku urang biasa dilakukeun rek naon wae kajantenan-kajantenan aktivitas urang sadayana ari diniatan ayeuna kunu sae jeung ayeuna urang inget kana ayeuna bismillah insyaallah cek paripaosna ayeuna urang ningali cucuk cek paripaosna nu kapungkur mah di tengah jalan terus ayeuna ku urang ayeuna disingkahkeun bisi ayeuna niatan urang karana Allah lahiriahna bisi ayeuna aya nu cilaka ku eta-eta teh janten kamangpaatan kanu sanesna komo lamun ayeuna urang memperhatikeun kana ayeuna urang kahirupan-kahirupan katatangaan kahirupan-kahirupan ayeuna aksi sosial urang jeung antar sasama tatangga antar sesama ayeuna urang saakidah jeung dua di luar akidah. Hayu di urang mah meureun tatangga teh da aya ayeuna geus pada sarami ayeuna di urang mah kusabab tatanggina tatangi ayeuna nya sakaturunan nya sakayakinan nya sasakasukuan tapi alamun urang ayeuna ngalengkah we ayeuna barudak-barudak urang anu nyaraba barudak-barudak urang ayeuna anu kakarota di dinya ayeuna geus aya pacampur lain urang Sunda hungkul lain urang Islam hungkul bahkan ayeuna anu teu saakidah ge ayeuna pasti campur jeung barudak-barudak urang tangtu ayeuna maranehanna geus nambah tina segi pengetahuanana tina segi ayeuna pergaulanana kan lamun teh mah urang aya urang non muslim asup kaluiseeng kan kadang-kadang mah disebutna teh naon aneh aya urang Kristen ayeuna kaluiseeng eta tina segi akidahna tapi lamun tina segi kemanusiaanana sami eta teh ayeuna makhluk Allah Subhanahu wa taala anu perlu ku urang dihormati jeung perlu ku urang dihargaan dengan catatan bahwa manehanana sami-sami ngahargaan ka urang jeung teu ngaganggu ka diri urang. Tak
eta catatanna mah. Salagi manehanna teu ngaganggu kana ibadah urang, salagi manehanna ngahormati kana tata cara ibadah urang, urang ayeuna hormat ka manehanna. Tapi lamun di luar batas eta geus ayeuna manehanna wani-wani kana ayeuna ngoyak-ngoyak jeung ngajak-ngajak kana kayakinan manehanna, ayeuna urang didinya perlu sikap ayeuna nya eta sikap anu bahwa urang ayeuna kudu ayeuna asyiddau, kudu ayeuna urang keras. Kan ayeuna tadi keneh nya yang pipih ayeuna aya geuningan dina ayeuna medsos di ayeuna daerah Depok, Gusti Allah Robbi na'udzubillahi min dalik, jadi PR keur urang sadayana. Ayeuna aya ayeuna urang luar keyakinan Islam manehanna ayeuna maot, terus ayeuna manehanna ngundang ayeuna ka urang-urang Islam supaya manehanna ngajalankeun ayeuna ibadahan kehormati ka eta mayit ku cara manehanna dibere duit 500.000. Seueur eta teh. Ieu jadi ayeuna sakedap digerek bangsa jadi viral. Jadi viral apo mami eta ayeuna berita leres-leres jeung aktual sanes ayeuna hoak. Jadi aya jalmi luar Islam anjeuna terpandang, terus ayeuna ngundang ka urang Islam supaya manehanna ngahormati ka ayeuna anu eta maot anu ayeuna dina keur waktu sarita ku cara manehanna. Eta teh keur janten PR keur urang sadayana, keur urang mah eta teh jauh. Keur di urang mah jauh. Ngan bisi jeung bisi ayeuna di luar ayeuna teu karandapan ku urang, bilih karandapan ku barudak urang, bilih karandapan ku incu-incu urang jeung ayeuna anu sanes-sanesna, eta teh keur PR urang sadayana. Puguh deui ayeuna lamun ayeuna geus ngiming-ngiming ku masalah materi, istilah ayeuna misionaris atawa kristenisasi mah geus ayeuna memang geus teu tiasa dibendung deui. Kan kapungkur mah urang teh 88% ayeuna dina nganggen agama Islam, ayeuna kantun 87 deui, saeutik digorogotan teu katingali, ngan begitu data we aya BPS ayeuna, data sensus ekonomi, data sensus ayeuna kayakinan, data sensus jeung sanusanes karseng skantena, kakara we urang teh sadar ae geuningan geus molorot, da ayeuna saeutik jeung saeutik terus digorogotan, lamun kakara ayeuna geus ayeuna ku badan pusat statistik ayeuna boh ayeuna anu khususna mengenai keyakinan anu aya di nagara urang, ayeuna ternyata ayeuna urang teh geus teu sautuh deui sapertoskeun kapungkurna uzubillah himin dalik. Naon eta faktorna? Seuseurna ekonomi. Ekonomi matak ayeuna Rasul ayeuna kapungkur ayeuna ngawaspadaan ka urang sadayana, kadal pakru ayakuna kupron geuna cenah. Cek Rasul kada hampir saja. Paling ayeuna urang naon ingis ayeuna lamun ayeuna kapakiran teh ayeuna ngadeukeutkeun kana kakufuran, na'udzubillahi min dzalik. Tapakuraneun keur urang sadayana bahwa ayeuna kutina ayeuna seretna, kutina ayeuna hesena, kutina ayeuna urang tigratna tina segi perekonomian, ayeuna kadang-kadang tina ayeuna akidah oge tiasa dijual jeung digadekeun. Na'udzubillahi min dzalik. Keur ayeuna urang-urang sadaya mah dina taun ayeuna mah insyaallah urang masih keneh bertahan. Tapi duka urang teh ayeuna dina ayeuna nu jadi anak incu buyut katurunan urang sadayana, upami ayeuna ku urang teu dibekelan tina ayeuna saat ayeuna ku masalah kaagamaan. Kumari sandaran anu peraing aing terakhir dina sagala kajantenan anu tumiba ka diri urang, iwati sandaran agama.
Reka mana deui urang mah. Reka mana deui lamun ayeuna teu bersandar jeung teu kuat kana keyakinan kana kaagamaan. Ningali ekonomi geus begitu. Ningali pendidikan geus ayeuna model kararitu. Ayeuna tinggal ayeuna nu kurang pu diperkuat teh nyaeta sandaran pendidikan agama. Ari ku agama kuat mah saayeuna urang melarat-melaratna paling ayeuna lamun téh mah dibere umur 60 70 taun nepikeun ka dinya masih kene urang mah aya emutan. Mudah-mudahan we urang sing tiasa ngarembeskeun, sing tiasa ngawariskeun paraosan-paraosan anu aya di diri urang ka turunan-turunan urang anu saat ayeuna maranehna janten ayeuna kawajiban urang sadayana. Wal yahsyal ladzina lau taroku min hal pihim zuriatan di apa. Urang teh sieun rempan bisi ayeuna nurunkeun katurunan-katurunan ningalkeun katurunan-katurunan anu lemah terutama lemah tina segi agama lemah ekonomi kuat agama insyaallah moal ayeuna kagembang tina ayeuna lemah fisik kuat agamana insyaallah moal ayeuna kagembang da kuat ayeuna kaagamaanana. Mudah-mudahan we urang sadayana aya kahariwang mah aya karempan mah manusiawi urang teh urang geus ngarasakeun jaman kiwari kieu geuning karasana informasi ti ditu ti dieu anu kadang-kadang ayeuna bikin gegebegan kumaha isuk kumaha sore jeung sanes kantenna lamun tanpa dibarengi ku agama. Tapi lamun urang dibarengi ku agama mah nah make kudu hariwang-hariwang teuing hariwang teuing ayeuna ulah terus ayeuna urang tenang teuing-teuing ayeuna ulah si neger tengah we ayeuna urang mah da lamun ayeuna hayoh we ayeuna ngurus ka hariwang tetep da urang mah ayeuna keur hirup di dunya loba ayeuna kabutuhan-kabutuhan anu perlu dipenuhi keur hirup di dunya tenang teuing keun bae kumaha brena we kumaha jadi na we eta teuing ayeuna teu kenging. Tapi urang mah antara ayeuna pemikiran masalah keduniaan oge dibarengi ayeuna ku masalah kaagamaan supados ayeuna urang dina pemikiran-pemikiran henteu ayeuna fokus teuing kana masalah otak jeung ayeuna logika tapi dibarengan ayeuna ku masalah agama sebagai ayeuna keur panyecep keur paniis keur pangbubungah ka urang sadayana dikala urang tungara eta. Mudah-mudahan we ayeuna urang sadayana katurunan-katurunan urang sadayana ku rahim jeung rahmatna Allah Subhanahu wa taala satatemena ayeuna urang dilindungi boh tina ayeuna keur kahirupan di dunia boh ayeuna sumawona urang keur kahirupan ke di akhirat. Alhamdulillahi rabbil alamin sadayana puji eta kagungan Allah anu mangeranan sakabeh alam. Puji teh aya opat cek imu tauhid mah nyaeta ayeuna qodim alal qodim qodim alal hadis hadis alal hadis jeung hadis alal qodim. Jadi eta cek ilmu tauhid ai alhamdulillah ai puji teh nyaeta al waspu bil jamili takdiman lil mahmudi. Puji teh nya eta ayeuna naon nya eta al waspu nyipatan bil jamili ku sifat-sifat anu ayeuna sarae takdiman kalanya urang ayeuna ngagungkeun lil mahmudi kerdat anu ayeuna dipuji. Al waspu bil jamili takdiman lil mahmudi rabbil alamina. Allah teh salah sawiosna cirina teh anu ayeuna ngurus sakabeh alam ari alam teh nyaeta kullu ma siwallah alam
salianti Gusti Allah anu diciptakeun kumantena eta teh alam. Ngan kadang-kadang urang masuk dipersempit dina alam pikir urang teh alam dunia, alam teh alam akhirat, alam teh alam kubur, alam teh alam ayeuna anu sanes sanesna, padahal cek ilmu tauhid mah salianti Gusti Allah teh ayeuna alam, rek manusia, rek jin, rek malaikat, salianti ayeuna Allah Subhanahu wa taala teh eta teh alam anu diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ngan kabiasanana geus kailaharanana alam teh ku urang mah sok disebutkeun teh nya eta alam dunya, alam akhirat, alam kubur, alam arwah, kabeh eta teh diurus ku Allah Subhanahu wa taala. Anu ku urang pernah dialami we, urang kapungkur pernah ayeuna di alam arwah, gubrag urang ka alam dunya. Engke urang ngayakinkeun bakal asup ka alam kubur. Urang dina kayakinan ayeuna bakal hudang ti kubur aya alam akhirat, alam kalanggengan jeung sanes kanten-kantenan. Kabeh ayeuna boh alam arwah, boh alam dunya, boh alam kubur, boh alam akhirat, kabeh rek ngalaman hirup. Hirup di alam arwah, hirup di alam kubur, hirup di alam akhirat. Kade ulah nepikakeun ayeuna kahirupan-kahirupan anu keur pernah dialami ku urang saadaya ayeuna dinas saat ayeuna terus kagamarkeun. Meureun kege di alam akhirat teh hirup teh saperti kieu we. Tak mungkin ayeuna sok sanajan namina ayeuna bener hirup, hirup jeung hirup, tapi proses kahirupan akan berbeda. Urang kapungkur nutus kaalaman hirup di alam ayeuna patuangan di alam rahim, ternyata geuningan jeung ayeuna dibandingkeun jeung alam ayeuna kaduniaan hirupna jauh berbeda. Sok sanaos ayeuna namanya ayeuna hirupnya kitu deui lamun ayeuna urang asup ka alam kubur. Engke urang ayeuna dihudangkeun ti kubur ngalaman alam akhirat, geus pasti ayeuna urang aya istilah hirup. Ulah ayeuna dibanding-bandingkeun sok sanajan namina sami hirup, tapi proses-proses jeung cara kahirupan di alam-alam anu geus kaalaman, anu keur di alaman jeung anu bakal ku urang kaalaman akan berbeda jeung ayeuna proses-proses hirup nu ku urang ayeuna dialami. Pasti ngan urang masa ukur ngayakinkeun we yen urang teh bakal ayeuna hirup deui di alam kubur. Engke teh roh teh dibikeun deui ku Allah Subhanahu wa taala ayeuna ka eta jalmi anu pupus. Da ayeuna roh mah geus pasti tetep ayeuna aya, teras-terasan dugikeun ka yaumal kiamah. Malahan mah roh mah ayeuna dimemeh samemeh ayeuna jalmi diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala secara jismiah jasadiah, roh mah geus ayeuna diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi urang ayeuna rek boga katurunan sabaraha-sabaraha jeung ayeuna rohna mah geus ayeuna disayogikeun ku Allah Subhanahu wa taala. Suci roh mah sadayana oge. Waktos kapungkur ditaos ku Allah Subhanahu wa taala alam roh ayeuna alastu birabbikum, roh ditaos ku Allah Subhanahu wa taala alastu birabbikum. Nah marane teh ayeuna nyangka ka kami yen kami teh pangeran anjeun. Kolu bala syahidna, nyarios eta arah wa arwah roh-roh kantenan Gusti abdi teh nyakseni pisan yen Gusti teh Allah teh pangeran abdi. Tidinya ayeuna nu dijantenkeun landasan bahwa kullu mauludin yuladu alal fitri. Pa'abawahu ayuhawaidanihi yunasironihi nyumajisanihi, tergantung ayeuna ka ibu ramana.
Jadi dak KBG arwah ke Roma naon? Sucingan bapana itu teh Kristen ngan bapana itu teh Buddha ngan bapana itu teh Hindu. Sami keur eta mah. Ngan ayeuna manehanna, ayeuna KBG Roma ayeuna naon? Suci ku Allah Subhanahu wa taala didamelkeun, dilahirkeun ayeuna tina ayeuna kumaha saeuna? Orang tuana ayeuna jalmi ayeuna luar muslim. Jadi we ayeuna luar muslim saperti saluarti ayeuna cara urang sadayana. Tah ieu teh keur urang sadayana dijantenkeun catatan bahwa ayeuna urang sadayana sing tiasa ngajagi kana ayeuna kasucian anu pos ayeuna dipasihkeun ku Allah Subhanahu wa taala ka urang sadayana sehingga engke urang di mana dipanggil ku Allah Subhanahu wa taala teh sami dalam keadaan ayeuna ngaku ka Allah sebagai Robna Rabbil alamin anu ngurus sakabeh alam wal akibatu lil muttaqin ari balukar ari akibat anu hade eta teh ayeuna pikeun jalma jalma anu muttaqin uiddat cenah aya dina uiddat lil muttaqin dicawiskeun ayeuna balukar jeung ayeuna kajantenan anu sarae teh pikeun jalma-jalma anu muttaqin ngan kadang-kadang urang teh kedah diakui memang tina kalemahan-kalemahan diri tina ayeuna urang tina kalemahan-kalemahan alamiah dina ayeuna kalemahan-kalemahan urang dina ibadah kadang-kadang rek jadi muttaqin teh perlu ayeuna urang berusaha anu sakuat tanaga. Mudah-mudahan we urang teh sok sanaos ayeuna teu sampurna mah tebih keneh tina ayeuna anu ditentukeun kumantena tapi ayeuna urang mah ngan ayeuna hoyong berusaha jeung hoyong ayeuna urang ayeuna terus satapak taroki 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 satapak demi satapak satahap demi satahap hoyong ayeuna mencapai anu ayeuna diharepkeun ku Gusti Allah sahingga urang sadayana jadi ayeuna anu muttaqin. Muttaqin ayeuna kadang-kadang ayeuna ku urang sadayana ayeuna mabari ari naonna aya diucapkeun mah jalmi muttaqin teh ngan kadang-kadang ayeuna urang dina keur ngapraketkeunna keur dina ngalaksanakeun amaliah tina ayeuna urang hayang jadi muttaqin teh eta nu pasti anu pasti urang perlu perjuangan wasari'u ila magfirati mirabbikum wa jannatin arduhas samawat wal ard uiddat lil muttaqin alladzina yunfikuna bisarra'i wadarra'i wal kadiminal goido wal apina anin nasi eta ciri takwa versi Al-Qur'an surat surat Ali Imran 130 ari ayeuna aya deui ayeuna hudal lil muttaqin Al-Baqarah ayat 5 alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas salata wa mimma razaqnahum yunfikun ciri muttaqin cek Al-Baqarah ma jalma-jalma nyaeta nu iman kana barang gaib anu teu karasa ku mata teu karaba ku panca indra ngan urang kudu aya nancepkeun dina hate kana perkara-perkara anu ghaib wa yuqimunas shalah jeung ayeuna jalma-jalma anu konsisten manehanana ayeuna ngajalankeun kana salat wa mimma razaqnahum yunfikun jeung kana sebahagian rezeki anu ayeuna diparsihkeun dirazaqnahumkeun kamaranehanana yungpikeun maranehanana ngabalanjakeun sesuai sareng nu dikudukeun anu masihanana eta ceuk Al-Baqarah ceuk ayeuna Ali Imran nya eta Nah tadi teh uiddat ilmu takin alladzina yungpikuna amwalahum
fisarroi wadoroi jalmi-jalmi anu ngabalanyakeun rezekina keur kaayaan ayeuna lapang, keur kaayaan ayeuna heureut, keur kaayaan ayeuna sulit, keur kaayaan ayeuna panen, keur ayeuna paceklik, keur dina bulan kolot jeung bulan ngora maranehanana ayeuna konsisten ayeuna kana ngabalanjakeun eta ayeuna rejeki ti Allah Subhanahu wa taala. Wal kadiminal goido nya eta jalma anu ayeuna bisa ayeuna nahan hayeuna nafsu dikara keur ngamek hese eta teh urang keur ngamek kudu ayeuna nahan ulah sina amek eta teh hese samatakna disal ayeuna dijantenkeun salah satu ayeuna ciri-ciri jalma anu takwa. Wal apina anin nasi jeung jalma-jalma anu ayeuna ngamaafkeun anu pernah ayeuna ngadolimi ka urang sadayana. Gede hampura, lebar pangampura, tak etate tong boroting ayeuna dipenta kunu ayeuna didolimna ayeuna urang ayeuna masing teu dipenta oge tuh kunu ngadolimna ayeuna urang geus lebar ayeuna tangan urang hate urang kana pangampura. Tak etate jalma anu bagja salah satuna ayeuna jalma anu bagja teh nya eta jalma kahiji jalma ayeuna anu mere ayeuna urang barang bere ke katapi ka jalma anu tara mere ka urang. Jalma bagja ayeuna jalma anu sok ayeuna barang bere tapi ka jalma anu tara barang bere ka urang. Wah eta teh naon perlu perjuangan. Kaduana jalma anu bagja teh nya eta ayeuna jalma ayeuna anu ngamaafkeun ka ayeuna unga urang ka urang ngadolim. Manehanana ngadolim ayeuna ka diri urang tapi ku urang ayeuna teu dibales anu ku kadoliman tapi ku urang kalah didoakeun eta teh ayeuna perlu perjuangan. Jadi ayeuna keur urang sadayana matak pasti atuh ayeuna tadi sesuai kadimina goido anin nas teh ayeuna keur ayeuna nahan dikala amek tapi urang ayeuna dibales ku kasaean salah sawios jadi mutakin rasul kapungkur ayeuna dibaledogan ku urang Thaif ayeuna teras datang Jibril ayeuna nyanak ayeuna Gunung Uhud ayeuna Muhammad ieu Gunung Uhud rek dirungkupkeun ka ayeuna ahli Thaif anu ayeuna ngabaledogan ka maneh ceuk Kangjeung Nabi ayeuna ulah ayeuna Allahumma di kaumi fa innahum la ya'lamun Allahumma di kaumi fa innahu la yafqahun. Kan aya urang mah ayeuna naon keur didolim ku batur aya ayeuna nu mantuan wah meni ka atas teh nya asana teh tangkur pating ayeuna urang mah keur ayeuna urang aya didolim ayeuna ku batur tus batur ayeuna arek mantuan ka urang mang melawankeun anu ngadolim urang. Rasul mah kan teu kitu diwalerna teh genakeun atuh ayeuna Jibril bisi ayeuna saat ayeuna bapa-bapana inung-inungna teu ariman ka kami. Sahanya ainu nyangka tina ayeuna anak cucuna turunan-turunan Thaif teh engke mah cenah aya ayeuna anu iman ka kami. Maranehanana kitu teh kusabab manehanana teu nyahun yen kami teh Rasulullah dalamun nyahun Rasulullah mah mal berbuat kitu ta eta ayeuna kulapangna dadana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina ayeuna menghadapi kadoliman tinu sanesna pasti atuh ayeuna dijadikeun hiji tawis ayeuna jalma anu muttaqin. Wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin shalawat sinareng salam mugia salalamina dilimpah curahkeun ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuh geuningan urang ge ayeuna Rasul mah geus dijamin. Geus teu ayeuna naon didoakeun ku urang ge. Rasul mah geus dijamin salamet
Geus Rasul aya dijamin asup surga, dijamin ayeuna ku Allah dina ayeuna diraksa sagala rupina. Tapi ayeuna urang tetep keneh ngadoakeun ka mantenna supados ayeuna saatosna ayeuna ngadoakeun mantenna ngalemhere balik naon-naon nu didoakeun ku urang ka Rasulullah. Rasulullah tos sampurna kasampurnaan ayeuna jadi balik ka urang kanu ayeuna ngadoakeun ka Rasulullah. Mudah-mudahan sapertos kitu ayeuna urang ngadawahaan ngawadahan hiji wadah terus ayeuna pinuh ku urang diwadahan ngalemere eta isi wadah ka urang sadayana anu ngisina ngadoakeun ka Rasul ge sapertos kitu. Rasul tos ayeuna dijamin kasalametanana, Rasul tos dimaksum ti ku Allah Subhanahu wa taala. Didoakeun ku urang sadayana anu awam anu lamokot ku dosa, mudah-mudahan doa ti urang sadayana ka Rasulullah. Rasulullah ayeuna malik ayeuna rahmatna jeung kasalametanana ka urang anu ngadoakeun ka mantenna. Eta panginten pangna ayeuna urang sok ngadoakeun ka jalmi-jalmi anu sakintenna ceuk urang mah aranyeuna teh ayeuna leuwih mulia tibatan urang nu ngadoakeun supados eta ayeuna kamulyaan eta ngalemereh lain hukur ayeuna keur mantenna tapi merebah ayeuna umarayah ka urang sadayana anu ayeuna ngadoakeun ka mantenna. Wa alihi wa ashabihi. Alihi nyaeta keluarga Nabi teh nyaeta turunan Bani Muthalib. Jadi alihi keluarga Nabi ayeuna nya kitu keneh ashabihi jeung para sahabat-sahabat Nabi. Sahabat teh nyaeta jalmi anu sakurun jeung Kangjeng Nabi, saamrengan jeung Kangjeng Nabi ngan ayeuna dicirian cirina teh bari iman ka anjeuna, sakurun jeung Kangjeng Nabi, saamrengan jeung Kangjeng Nabi, paadu ayeuna pingping jeung Kangjeng Nabi, tapi teu dibarengan iman mah teu dipasaskeun, teu disebutkeun ayeuna sahabat Kangjeng Nabi. Jadi sahabat mah sakurun ayeuna jeung Kangjeng Nabi, saamrengan tapi iman ka Kangjeng Nabi. Sok sanajan Abu Jahal, Abu Lahab ayeuna saamrengan jeung Nabi tapi da teu iman, teu disebutkeun ayeuna maranehna sahabat. Eta amrengan Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi pupus aya sahabat, sahabat pupus aya ayeuna tabiin, tabiin pupus ayeuna aya ayeuna ulama mutaqaddimin, ulama mutaqaddimin pupus ayeuna aya ulama mutaakhirin, ulama mutaakhirin tos teu aya meureun engke ka dituna teh aya Pak Usang sanes kantena sebagai penerus tina ayeuna risalah-risalah anu dicanak kumantenna dadar sul oge tos ayeuna nyawis-nyawiskeun kapungkur ayeuna tuba liman amamadi waroani summa tuba patuba liman amamadi walam yaroni. Jalmi ayeuna bagja jalmi anu sakurun jeung Kangjeng Nabi jeung kami tapi bibarengan iman ka Kangjeng Nabi, iman ka kami, sami disabarengan ayeuna kasampurnaan saur Rasul. Tuba summa tuba bagja jeung leuwih bagja keur jalmi-jalmi anu iman ka kami tapi jeung kami teu pernah ayeuna pepenak jeung teu pernah ayeuna sakurun ngan saukur ngadangu bahwa ayeuna aya Rasulullah Muhammad melalui penerangan-penerangan anu dugi ka anjeuna. Tapi anjeuna terus ayeuna berpegang teguh jeung nyepeng kana sunah-sunahna. Tah eta jalmi anu leuwih bagja. Nyak ceuk logika ge atuh leuwih naon. Baheula mah sahabat langsung ka Kangjeng Nabi. Urang ayeuna sadayana lamun ayeuna teu aya para ajengan, para ustad jeung ayeuna jalmi-jalmi anu ngarti kana agami, geus tangtu urang bakal
poekeun. Mudah-mudahan ayeuna urang sadayana sok sanaos, ayeuna urang dina raraga ayeuna ngabejaan bulu tuur sing janten kamangpaatan boh kanu keur nerewecona jeung ayeuna kanu ngadangukeunana. Da sami-sami sadayana oge ayeuna meunang ayeuna syarikani fil khairi sami-sami dilemerehkeun ku Allah Subhanahu wa taala dina kahadean. Mudah-mudahan sing ayang mangfaatna khususna keur diri sim kuring, umumna keur urang sadayana anu ayeuna hadirna oge anu ngupingkeun di mana wae sing aya kamangfaatan, sing aya kamaslahatan. Mudah-mudahan urang sadayana sing salalamina aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala, dipasihan kasobaran, dipasihan ayeuna kasehatan, dipasihan sanes kanten anu dipunut ku urang sadayana dayana ka Allah Subhanahu wa taala, ditebihkeun tina sanes kanten tina kajantenan anu teu bi kahoyong ku urang sadayana. Hapunten anu kasuhun, billahi taufik wal hidayah, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma rinal haqqo haqqo warjukna tiba'ah wa arinal batila batilau warjuk najtinabah. Walhamdulillahirabbil alamin, billahi taufik wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wow.